Jang. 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 Cenah cai leungit ieu. Ya. Bapak Jang itu. Ya, Pak, Ya. Pak. Ieu cenah. Ayo, coba ya. Aduh nuhun, Jang. Iya. Man kunaon maneh? Gering ton yuh. Gering? Muriang ton. Muriang. Oh, muriang. Geus ka dokter, Jang? Can bogo tuh. Alah. Hayu, hayu hayu jeung urang lah. Iya, boga duit, boga duit. Heeh, keun bae hayu. Yuk jeung urang. Duh, aing mah ampun. Lieur ton, duh. Oh, da teu nyaho deh kasugan teh maneh teh gering euy. Untung aya ka dieu. Jawanya suku. Nyeri suku dinya. Oh, keun bae lah hayu. Yuk. Awas, awas, ah, ada bisa lieur ya. Cicing heula, cicing, cicing heula. Hayu lah urang ka dokter. Aduh, aing mah diaran sok kieu kumaha Iya, itu nya. Aduh, Jawa muriang, di suku ton. Oh, hayu lah keun mudah-mudahan sing cager. Oh, sing sabar, ulah ulah sok arah. Naon ge urang menta-menta we ka Gusti. Heuh. Amin nya bae suku. Heeh, tahun. Nang. Cicing mana atau tong ieu man? Cicing. Cicing. Dieu. Eh, kasabelah. Anjay.